warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsadana ila sabilir rasyad. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul jawad. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam sayyidul wujud wa asrafil maulud wa ala alihi wa sahbihi bararatil kiramil mahmud. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Kullu mauludin yuladu 'ala fitratil Islam. Fa abawahu ayyuhanihi. Wa qala al-'ulama tahtajju li ta'dibil walad Muhammadin. Salatan tusrihu biha sadri wa tuyassiru biha umuri wa tufassihu biha kalami wa tuhillu biha uqdatan min lisani yafqahu qawli wa tujammilu biha kalami bil fasahati wal balagati wal bara'ah wa tajlibu wa talinu biha juludahum wa qulubahum ila dhikrillah. Salli wa sallimu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin walhamdulillahi rabbil alamin. Sabadana manjatkan puji kali syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat kali salam mugia diwuhkan kapantan alam. Jungjunan urang sadaya kakasih rabbul alamin. Habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekulawargina para sahabatna, para tabi'in, itba'ut tabi'in. Tugdugi ka urang sadaya, mugi-mugi salamina ayadina bimbingan hidayah oge taupekna Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Tipayun kehormatan kasanggakeun kekarsana al-muqam pengatur acara anu parantos mempersilahkan waktos kanggo ngadugikeun tausiah agama oge kehormatan kasanggakeun ka para alimil ulama, para kiai, para ajengan qabilusus sahibul bait wasilah mentena dina ieu waktos urang sadaya tiasa silaturahmi. Wargi hadirin jamaah muslimin muslimat rahimakumullah. Amin. Allahu akbar. Apalah ratosna rahimakumullah. Ngepoingan cari cingwahi. Hari rahimakumullah teh hartosna rahimakum muga mikanya ah mikadede. Karanjeun sadaya saha Allahu Gusti Allah. Jadi rahimakumullah teh mugi sadayana dipikanya ah dipikadedeuh ku Gusti Allah. Tadi cicing wae. Didoakeun teh Allah kahululang jiga nu keur mari kiran hutang. Kulan? Udah teh dibebeja ge katingali nu keur mikiran hutang makanya hoan. Ketingali nyakitu-nyakitu Rodia. Ketingali nuker mikiran hutang. Kuma ketingali nuker mikiran hutang ma. Ayat tilu tah nuker mikiran hutang. Itu ada ketingali bisa ditentu. Kuma ketingali nuker mikiran hutang ma ketingali make cinungna gedeng dek. Hutang diomekeun atuh tuting adon diomekeun dia. Jadi apaleun ngigireun teh keur mikiran hutang. Teu nanyakeun. Pergi hadirin sadaya.
Upami tadi sahur kersana Pak Ustad, kayak panginten kenal ke namina. Sahur Pak MC, bili teacan kenal, nami sim kuring Ahmad Sarip Hidayat. Kelingih di Kampung Gelowing, Desa Sirna Mulia, Kecamatan Sumedang Utara, Kabupaten Sumedang. Ngawas ke daerah dia itu sering tingawitan nuju ayah Bu Haji Widya almarhum. Karedok lajeng dipalih lebak sareng Bu Haji terus caket. Karesan alhamdulillah tadi bada asar ngaos di wado simguring teh. Atu mampir ka kersana ajengan basar disamper diajak ka dieu teu apa jalana kitu. Kenoe teh nanyakeun ge. Lain daripada ka piheulaan cik ibu teh da teu nanyakeun pan era ka urang ngaoge geus di piheulaan ku urang. Bilih teh acan uninga ciri khas tausiah simkuring sok diawali heula ku berjamaah ibadah mau salawat nariyah 11 wangsulan. Neme tausiah. Ulah ningali 11na tapi katingal yeun hadir rempeg. Lamun saurang na maca 11 ge kalikeun jeung jamaah nu hadir. Mun aya 100 urang kali 11 ge insyaallah dugi kana adadul mustajabah kana bilangan diijabah. Alhamdulillah. Nabet amin. Kelah kudu puguh judulna. Cik aya nu bieu kauntungan atawa doa? Ya kauntungan. Untungna berjamaah teh bisa ngahijikeun doa. Bismillah sakali ge nu hadir 100 berarti sabaraha kali? 100 kali. Cik kauntungan atawa doa? Kauntungan. Di menang-menang untung kudu kumaha? Kita sahabi radhiyallahu tuti imas ningsih eta make amin sagala deh. Oke, urang sing saya sangka teu kenging awon sangka agama ngadidik tiga kitu sing saya sangka teu apa dina ieu riungan lidah saha nu bakal diijabah ku Gusti Allah. Barokah berjamaah aya we saurang nu diijabah doana maka diijabah sadayana. Alhamdulillah. Pan bi mengabejakeun untung, ari mengabejakeun untung kudu kumaha? Tamuga-muga sadayana nu hadir doana sing diijabah ku Gusti Allah. Amin eta mah imas maneh mah la ilaha illallah. Kedah kudu bener atuh. Pan tadi dibejaan mana kauntungan, mana doa, tanubiuma doa, moga-moga doa sadayana diijabah ku Gusti Allah. Tasya duduk, Tasya mau kemana? Tasya mau kemana? Duduk. Mangga nu bade ngadamal cai doa, nu nyanak cai dibuka tutup cai. Teu nyanak mawios. Teu nyanak temukana naon. Bulan mulud kamari ibu-ibu simkuring ngaos di daerah Bandung, di daerah Cikancung, Cikalage. Ayat-ayat cerita sakadik seueur kaajaiban kaagungan tina shalawat. Tos. Simkuring ngaos di daerah Cikalage, Kecamatan Cikancung, Kabupaten Bandung. Apal ibu daerah eta? Bae mah ditah ka ditu. Eta simkuring ngaos di lapangan jamaah mayak pak nu hadir seueur da diperkirakeun lamun saurang maca 11 kali bakal leuwih tina etangan 4444. Pan shalawat nariyah mah di mana dibaca 4444. Hajat naon wae ge bakal dikabul diijabah ku Gusti Allah. Bakal dugi kana etangan sakitu. Kalaresan dina eta riungan teh ibu aya nu hamil hadir. Hamilna mah ku salakina. Oda aya nu hamil teh ku salakina ge. Hamilna teh parantos 10 sasi. Lebih ti 8. Anjuran mau kemana Elsa?
Eh, Elsa mau kemana duduk? Duduk lagi Elsa, duduk. Duduk, duduk. Nah, lihat Mas Al sini. Anyuran ti sukesmas mah kedah di koperasi Bu Haji teteh. Margi tos 10 sasi. Galaran anjeuna gaduh panyawat kelainan di nusa lirana teu acan di koperasi teh. Lain. Bae kumaha urang. Ngiring tas solawatan Bu Haji. Siangna aya nelpon sarogena. Nyimpen cai. Pas ngadoa tawasul menengereteg manahna hayang gampil ngalahirkeun. Wangsul ka bumina beres pangaosan tabuh 12. Teras caina dileueut. Bareng ngaleueut eta cai mah teu aya gejala-gejala bade ngalahirkeun. Pan bade ngalahirkeun mah ibu ta tulang tongong teh paranas kieu teh. Komo lamun ceuk bidan geus pembukaan dua teteh mulesna teh moal aya ih. Ngalahirkeun mah Bu Haji kumulesna semual aya teh. Komo lamun ceuk bidan teh geus pembukaan dua nyelekna teh ibu moal aya ngalahirkeun mah. Heuh cenah da teu pernah ngajuru urang ge atuh. Teu aya gejala-gejala bade ngalahirkeun. Rengsek netepan subuh tabuh 5 karaos patuangan mules. Tabuh 7 melahirkan dengan selamat. Alhamdulillah. Itulah barokah salawat. Mangga urang sasarengan ibadah mau salawat nariah 11 wangsulan. Gimugi nu gaduh pamaksadan sing diijabah dikabul ku Allah Ta'ala. Teu damang sing janten damang. Urang panyingkiran Sumedang, panyingkiran uninga. Sumedang dipengkeren teman nau gidinya. Beda dioperasi ngiring pangaosan. Nyimpen cai barang dileueut weh. Enjingna diparios ka Bandung beda dioperasi ternyata panyawatna teu aya. Urang panyingkiran. Saksina Pak Ustad Asep Kuwu namina teh nu nganuhunkeunna. Barokah shalawat. Mangga urang sasarengan ibadah mau shalawat satu acana urang hadiah. Kakangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saguruallah lazim adubu ilaih Allah manda maqsudi wa ridhaka matlubi antini mahabbataka wa ma'rifataka ala hadihin niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ala niyati syifa' dahiran wa batinan wa qabuli du'a wa daf'il bala wa nasran ala al-a'da wa satran lil'uyub wa ila hadratin nabiyil mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil tahirin ajma'in khususan ila hadrati syekh imam al-alim al-allamah al-kutub syekh ibrahim bin muhammad bin ali at-taji abul ishaq sahibu salawatin nariyati radhiyallahu ta'ala anhu syekhulillahi lahumul fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنبرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم
وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى غمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد
كل ما علوم لك. Angkat pandangan orang doa salawat nariyah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bi fadli salati tafriziyah wa bi haqqi salati tafriziyah wa bi manjilati salati tafriziyah irfa' qadrana wa yassir amrana wa asrah sadrana wa astur uyubana wa hassil maqasidana wa sahih ajsadana wa qdi hajatina ya man huwa kaf ha ya ain sad ha mim alif lam mim sad bisiril haibati wal qudrati wa bisiril jabaruti wal azamati ij'alna min ibadikal muttaqin wa ahli ta'atikal muhibbin wa atina ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa malan kasiran wa mulkan aziman wa auladan salihan abraran wa alhikna bis salihin. Allahumma inna nas'aluka wa natashafa'u wa natawassalu ilaika binabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzal khuluqil azim. Inna natawassalu bika ila rabbika fi qada'i hawaijina. Tungkulkan mastaka sebatan pemaksadan. Allahumma qdi jami'al hawaji khususan ta'mir al-lisan ya tashatil kalam ya usaj. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya qadi al-hajat, ya Allah, ya qadi al-hajat, ya Allah, ya qadi al-hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Amin. Wargi hadirin jamaah muslimin muslimat rahimakumullah. Sahibul bait dina ieu waktos ngagelarkeun acara tawi syukur ka Allah taala rengse ngakhitan nu janten putrana. Oge nedah doa ti sayid ti sadayana barokah ieu pangaosan tawasul ngalangkungan pangaosan mugi putrana nu dikhitan sing janten murang kalih anu saleh. Saya kanu jadi indung jeung tong indung bapa. Saya kanu jadi indung jeung bapa. Indung bapa nini. Nya indung bapa nini. Mohon indung bapa mah nini. Ayu ucing-ucingan. Naon ucing-ucingan. Nya ucing reuneuh maka jeung bawa doan sagala ucing-ucingan ucing reuneuh. Ya ucing-ucingan nu ucing reuneuh ari anak-anakan ujeun nuju naon nuju ngasuh anak-anakan berarti saha nya incu anak-anakan berarti saha incu tanu bieu ge sing sae kanu jadi inung jeung bapa ulah inung bapa manini ageung harepan ngalanggungan barokah pangaosan murang kalih nu dikhitan sing janten murang kalih anu soleh. Ngan muajal-jal soleh, ulama ngadawuhkeun. Dina kitab Lawahiqul Anwaril Qudsiyah. Yahtaju li ta'dibil walad ayyakuna salihatan arba'atu asya'a. Lamun urang ngadidik budak hayang cina jadi soleh, para putra urang hayang soleh. Wayahna eta budak barengan hirupna ku opat perkara. Di mana dibarengan ku opat perkara dauhan ulama insyaallah eta budakna bakal saleh. Jadi dinaungi ieu bahasan urang judulan opat perkara nu jadi sabab murang kalih saleh. Sabarji cenah? Opat naon judulna teh? Opat perkara nu nyababkeun murang kalih saleh. Sakali deui naon judulna teh?
Opat perkara anu nyababkeun murang kalih saleh. Judulan ngaosna. Naon sababna? Atuh apal apa judulna nepi ka imah teh. Pan sok ditaros ku caroge. Mamah naon bieu bahasan anu pangaosan teh? Biasa wae pan sok kitu. Aya nu sok ngajawab kitu mun ditanya ku salaki. Pugu di dinya Rodiah sok kitu jawaban teh. Pan ari kitu mah di judulan apal apa judulna? Dia teh apa ngabahas opat perkara nu nyababkeun murangkali saleh ecek caroge naon wae mamah teh teh hiji-hijina nyaho teuing poho deui mamah ge hiji-hiji na mah teu apal apa judulna. Tadina ieu waktos tong panjang-panjang bahasan cek kape urang ngabahas opat perkara nu matak nyababkeun para putra urang naon cenah saleh. Keur naon panjang-panjang etra diapalkeun ieu tara. Asok mun geus pangaosan nepi ka bumi diapalkeun tara? Oh, karena naon panjang-panjang tara diapalkeun ieu. Dan nu penting ngaji mah Ibu teu kudu panjang-panjang ngaji mah. Nu penting ngaji mah singkat, padat, tepat balikna mawa. Ilmu nu mangpaat ieu kana dahareun pikiran teh. Paingan senekwa teh geus barea kitu. Da pikiranna teh kana hakaheun wae. Maksudnya singkat, padat, tepat balikna mawa ilmu nu mangpaat Rodiah. Sama kan udah harun itu tadi. Poingan awakna lalintuh gitu nya teh teu napikiran teh daharun. Perorah berkat yeuh suguhan ge cai herang ta ka hareup. Ya ieu mah terus terang wis aya cai herang. Tek nanya ka urang dieu, biasana sok dibere cai herang nu kumaha? Tegening apa anu gering? Jadi lamun Ustad ajengan kiai keur ceramah di beret seherang anggap we eta teh mau balik sateu make jeung nu gering salah kabina-bina di jauh-jauh di Sumedang kitu dianggap nu gering. Tega eta urang dia ka kami nganggap nu gering. Ilmu nu mangpaat lain berkat. Paling ngaitan di tukang awak nala lintuh Rodiah. Tau nanti pikirnya nanti kanu hakanin ayah nu lintuh ayah. Wah maka tadinya lintuh maka jeng tengiring segala. Ya kanu lalintuh sing gede hati ya. Naon sababna ayah katerangan kieu keur nu lintuh. Engke nupang payuna lebet ka surga teh. Nya eta jalma-jalma nu beurat timbanganna. Nya timangan amal, timangan kadut, uti sakeureuh naon timangan kadut mah teu gararuna teuing. Maksudnya timbangan amal. Tah jadi nu nyababkeun murang kali jadi soleh teh sabaraha cenah? Opat. Saok bala putra urang dibarengan dina kahirupanna ku opat perkara eta. Da jadi kauntungan murang kali nu soleh mah dunyana nulungan akhiratna bakal nulungan. Da omset urang teh pan putra nu baka neruskeun salat, nu baka neruskeun tauhid, nu baka neruskeun kataatan ka Allah teh pan para putra mata kedah gaduh harepan anak hayang saleh. Nya naon wae teh nu opat teh al awwalu nomor kahijina awas ya tuhan dina kitab lawahikul anwaril qudsiyah nu kahijina bi husnil uswati nu kahiji sing sae conto ti saha ti indung jeung bapa. Naon sababna kudu saya contoh sabab budak mah sok tuturut jelema make munding segala si etam daek anak eceun nurutan munding ka ditu ka dieu teu dicalana budak mah sok tuturut jelema sahingga kuna ku ulama didawukeun al ummu madrasatul ula inung teh madrasah pertama hartosna kelakuan yang akan ditiru pertama oleh anak adalah orang tua. Al ummu madrasatul ula inung teh madrasah pertama. Yeuh ibu-ibu, bapak-bapak, budak urang nampi pelajaran di sakolah mah ukur jam-jaman. Di madrasah ukur jam-jaman di pangaosan pangheubeulna mah budak teh jeung saha? Heu urang teh saha inung jeung bapak jeung urang dirinya mah. Aya mana eta Linda ka mana wae ngajawab ti make jungjung urang sagala. Jadi budak mah jeung inung bapana lilahna teh.
Matak aya paribahasa budak mah sok tuturut jelema muning. Pan aya ibu anu keur pasea salaki pamanjikan ngararan pasea pan bahasa karasar ge kaluar keur pasea mah cuk salakina tanu salah mah cucungik sia pamanjikanna teh. Pan budak mah teu apa naon cucungik leos we salakina. Geus ngaleos budakna nanyakeun, "Mamah, mamah ai tadi teh cek si ayah cucungik nya naon cucungik teh?" Cucungik teh dede pangamung, oh pangamung. Apale budak ge ana mah cucungik teh naon? Irung tong sing sae. Yeuh ibu-ibu budak mah ya budak umur 4 tahun 5 tahun can bisa maca kitab, can bisa maca Quran. Sering we nguping bismillahirrahmanirrahim. Budak jol bisa nurutan cek ibu dede baca basmalah. Dede baca bismillah pan budak teh geuningan sok maca bismillahirrahmanirrahim. Ditah maca we tulisan bismillah bisaeun moal eta budak. Moal tapi apal kana lapad naon? Bismillah. Naon sababna sering nguping contoh tinu jadi indung jeung bapa. Disebut ya cek urang budak mah apal cangkem. Matak budak katun rapal napalkeun bismillah dina biwir budak teh ibu terek ngahuapan budak teh bismillah heula. Tah contoh tinu jadi indung dede bismillah dulu sebelum makannya. Cek ibu teh bismillahirrahmanirrahim. Unga bade tuang gitu budak apalun bakah napal dina ceuli budak. Osok itu merek ngahuapan. Osok kayaknya tarage era loba batur. Pan aing ngahuapan budak teh dalain bismillah nyomot sangu geuningan ka budak teh. Atit tit tit nanaonan make jeung kikituanna. Atuh ka budakna ge. Nepi ka dewasana teh geus dahar teh lain memeh dahar teh lain bismillah. Da contohna tit. Budak lulumpatan titajong di mana menang musibah contoh ti Nabi ucapkeun naon inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asok kitu murangkali geubis pantara make jeung osok sagala. Budak lulumpatan gebut labuh cuk indungna teh bangkongna luncat. Aya di dieu nu kitu pugu di dinya Rodiah sok kitu eta ya. Budak labuti lain inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kelapa kati bangkong na luncat. Eta cek bangkong ni liangnya naon salah urang. Urang kabawa-bawa. Urang mah goreng sangka teh kabina-bina ka bangkong ge goreng sangka. Pungu budak mati tajong nyalahkeun ka saha? Ka bangkong. Kitu da urang mah teh jaman jahiliyah sok nyalah-nyalahkeun ka sato teh. Karunuh-runuh tuding-tuding ka buweuh. Oh bener cenah teh geuningan. Lamun buuk di salat teh bari ngusapan beuteung. Moal reuneuh deui geus opat budakna oge cenah kitu. Heh ibu ari ibu reuneuh ku buuk ku salaki. Heh naha atuh make dituding-tuding ka buuk. Ai beloana mah dasarwana jeung salaki mah teh kitu ge. Keur lajo TV di nu ruangan tengah teh buuk di sana cek pamajikan apa? Kebahkeun buuk teh di sana bisi reuneuh deui. Daek teh salakina teh kebahkeun korban ku sia. Eta salakina kaluar siuh siuh ngubah-ngubah buuk nu tangkal buah. Ya kupingkeun ibu-ibu. Kajeun teuing buuk dinu tangkal buah digebah-gebah. Ari buuk nu salaki diabur mah unggal peuting nyareuneuh deui reuneuh deui we. Ta buuk nu salaki tong diabur. Pake masker ke mata. Ulah bibir luhur ungku nu handap make masker ke mah kali-kali. Eta buuk meh teh abus wae di maskeran mah kali-kali. Nya urang mah da kitu goreng sangka kabuk karuneuh-runeuh nuding-nuding kabuk. Ditajong nudingkeun ka bangkong. Geuwat ucapkeun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun murangkali geus teh pakana dina letah budak lapat eta. Beres tuang cek ibu teh alhamdulillahi rabbil alamin. Asa kitu mun geus beres tuang.
Pan kalau ka emprak hol seep dede pintel cuk inung nanti bari ngomong nanti gitu-gitu. Iya budak mah pantes gitu ge da keur diajar ngomong ari ibu mah teu pantes. Sok da budak mah pantes ngomong gitu ge da keur diajar. Nya pantes? Pantes da keur diajar urang tong sok nurunan cacadelan juga budak atuh budakna ge hese ngomong teh dicontohanna cadel. Diajar akong ge wujud kidam bako geus we kitu mah wujud idam ako ulah auli awaii naon mah jeung awaii sagala jelaskeun mah tahan budak mah tosok dicadel-cadel budak mah pantes kitu geus da keur naon diajar matak nu diajar mah sagala pantes salah pantes da keur diajar bener pantes da keur diajar hayang jadi jelema pantes tong eureun diajar menjadi jelema pantes. Tok, nu diajar mah da sagala pantes. Bener pantes da keur diajar salah ge pantes da keur diajar. Tah budakna ningali indungna rek ka sawah, cuk budakna teh embah-embah iling awah. Pantes budak mah. Cuk indungna teh ulah ilih anas pananaonan, ulah bisi panas kitu wae ulah ilih anas. Pantes teh budak ngomong gitu, pantes. Coba ibu ka salaki, salaki rek ka sawah cik ibu teh, apa empak mah iling awah. Cik salaki na siang ngomong di kitu-kitu, paling jah kitu. Nah nu ka hiji sing saya contoh, justru ibu-ibu nu hese teh eta contoh. Sehingga didawukeun dina kitab Ta'limul Muta'allim dilalatul hal absahu min dilalatil maqal nuduhkeun ku tingkah laku teteh langkung sae batan ku ucapan ibu getol pangaosan katinggal ku anak incu baka nuturkeun ka pangaosan tapi cek ibu ka budak teh dede ngaosnya urangna tara hese tengah guguhna gitu jadi ngajak teh contoh nupayunkeun dilalatul hal absahu min dilalatil maqal nuduhkeun ku tingkah laku mah langkung sae batan ku ucapan tereh napalna ku naon nabi 32 tahun nyebarkeun agama sukses nepi ka urang ka dieu nabi mayunkeun naon cenah contoh uswatun hasanah contoh yang terbaik nabi mayunkeun contoh matak lamun sok budak bedegong budak salah tingali budak gede amok ulawakannya lah gen budak. Pugu orang lagi ngamak wae kasalakinya ho'oh ku budak gen urutan. Cerewet wae kasalakinanya ho'oh budak lagi gede amak. Ayah di dia nu cerewet. Ayah beh mana diukna. Oh maka jeng tudang tuding sararea segala. Ya ibu-ibu kadeh tong sok cerewet-cerewet tuh inya kasalaki teh. Iya kanu cerewet mah tong boro-boro jelema juri ge sieuneun. Aya apa nu kitu? Aya nu cerewet bah. Eta salakina ku ka jengkelun ka pamajikanna puguh ngutup lu kejempene teh ari keur hees. Perkara jempe. Tapi ka budakna mah geus eraeun ku babaturan ge tarang ajak babaturan ka imanna bisi pajarkeun nyarekan babaturan puguh sifatna jiga kitu. Bareng eta budakna bapana salakina bebeja ka budakna cek salakina jang bapa mah asa geus gandeng ngadeng si mah ngotoblak ke unggal poe ngal peuting kumaha keun nya meh jempe cek budakna nya teu langkung bapa bade kumaha keun ge mangga we teh dengekeunna tong ka dipuncit sagala aya mana imah sia ka mana wae ngomong teh kejung dipuncit sagala aya ai cek salaki cek budakna teh mangga teh langkung bapa di kumahakeun ge. Cek sakalina keun wae jang lamun si mamah urang alungkeun ka jero sumur. Cek budakna nyamang atuh dilungkeun mah ka jero sumur ke urang arintip tina geus saretip bra urang parangku urang alungkeun ka jero sumur. Eta mah diarintip ku budakna jeung ku salakina nungguan ti bra sare. Gusti bra di parangku ibu dibawa ka dapur. Bukakeun panto sumur. Kucebur teh digecebur kan. Rewas digecebur bia. Bia digecebur rewas teh. Heu da jero sumurna oge.
Ayo daya teman kuriya, gajebur atau daet ya sama. Ima gua jebur pas itu, ruas ke. Oh, panjero sumur na oge. Barang dialungkan ke jero sumur, meureun jempling di imah teh. Dapuk geus asup ka mana? Ka sumur. Repes sare salakina tibra, sarena teh meunang opat jam budakna sarua, da meureun geus eueuh ngagadenganna oge. Asa Imas ka mana wae ngomong teh mah. Barang nyaring geus jam opat, geus meunang opat jam sare, meureun lapar Bu Haji. Ora langku diling kana sangu rencangna teu aya. Hayang nu nyuci kopi teu aya, si panasna ge da eueuh nu sok neuheur cayna ge geus ka mana. Geus kana sumur. Eta salakina ngomong ka budakna, "Jang geuningannya si mamah teh cerewet-cerewet ge gede jasana teh." Duh, mun asa dipangmeunangkeun Rodiah, mun asa juara ka hiji tanu cerewet, mun asa dipangmeunangkeun. Bapan ari ayam masih mamah urang dahar kariam, hayang nyuci kopi karicur, sangu geus hanu cipanas aya. Aya nama eueuh urang kudu nyangu, kudu nahar cai. Atuh kumaha keun pa urang carokot dewe. Ya kumaha nyokot ari bapa panjero sumur ge urang tima we ayeuna mah. Neangan tima ibu, borong ditima beurat. Cek budakna, "Jang beunang si mamah teh ieu beurat. Sok terus tima ka luhur, ditima ku duaan." Barang nepi kalur ternyata nu beunang teh jero sumur teh lain pamajikanna nu beurat teh kalaka jurig gatima teh jero sumur. Ditanya eta jurig ku salakina, "Jurig sebet ngilu ka luhur sagala." Da urang mah tujuanna geus rek nyokot pamajikan kalaka maneh nu ngiru kumaha cek jurig pokna. Puguh aing ge ganeng jero sumur teh ku pamajikan siha. Aya tamangnya geus we ngilu ka luhur tamata kanu cerewet mah tong boro-boro jelema jurig ge. Sieunun. Mata lamun budak gede amak goreng adat atau ulawakan nyalahkan budak inung nahela naon sababna saur Nabi al ummu madrasatul ula inung adalah madrasah pertama bagi anak-anakna tanuka hiji kade titip sing saya naon cena contoh cok dat dicontohan heula budak mah salat dicontohan ibadah naon geutan. Di mana geus aya contoh mah tu budak mah da otakna ge bersih keneh. Gampil menyerapna, gampil tiasana da geus aya naon cenah tadi teh contoh. Jadi tah. Elsa duduk, Elsa mau kemana? Duduk. Ah, mohon. Mau pipis? Silakan. Lain kali ngajinya pakai pempes ya. Ningalina ka dieu tong kanu ngaliwat atuh duga ka radio sadaya. Jadi tah geus mereka bawa balik. Jadi lamun anak hayang soleh teh hiji kudu kumaha cenah? Contoh nu sae, contoh. Contoh anu sae. Berikanlah contoh yang terbaik. Tah ibu-ibu nu hese teh ayeuna teh mere contoh ka anak teh. Elmu mah kurang kumaha pada nganepikeun pada ngabejakeun nu hese teh naon cenah? Contoh matak budak laleutik ayeuna pantes rek resep nyawa HP ge da puguh inungna ge pagaweana teh nyawa naon. Nyawa HP nepiko ka kejoker salagi ge tutu ngabelesan grup WA. Da ayeuna mah geus sagala ku HP kan. Nya. Ayeuna mah geus nanaon teh main HP eta ayeuna mah. Ka nagih-nagih hutang di status WA. Tulisana teh ari boga hutang tong wakabalanya bayar heula hutang sanes status WA anu teh. Efeknya nu nganyuk nanti teu boga kuota pan rugi teu kabuka. Nyaho. Kamari bulan puasa geulanya Masya Allah eta usum maghrib tulisan satu WA kata alhamdulillah sudah mendapatkan 3 juz na tulisan WA nanti. Satu juz korma, kedua juz alpuket, katilu juz jisirsak. Aing geus ganti juz Al-Qur'an kana hakaneun. Terus buka teh sesudah buka 3 rakaat dulu nyahon sararia ge magrib mah 3 rakaat teh kudu ditulis 3 rakaat matak-matak leungit ganyaran bebeja-beja da ieu mah geus main HP atuh kanyarekan-nyarekan salaki dinu HP ieu mah tuh bener cenah dinu status WA nyesek sagala ditarulis di ieu mah
kamodol-modol teu pernah manggihan otw modolna naonan make jeung kudu ditulis otw modol sagala teu kudu nu kitu mah. Nah. Matak pantes lamun anak kurang sok sebarisan nyo HP dan dicontohan ku saha ku indung bapakna nepikeunkeun ka kejo tutung keur salaki ku beak ngabalesan grup WA. Grup teh grup alumni sakola, grup RW, grup RT, grup ibu-ibu pangaosan, kuat kapinu eta grup di nu WA. Pika kejo tutung keur salaki ngabalesan grup WA. Contoh teh geus kitu ayeuna mah. Tah. Mata kembalikan karena diri orang ternyata orang can bisa memberikan contoh yang terbaik ke anak-anak orang. Di nu kahiji contoh anu saeji. Nu kadua, di mun hayang anak saleh hiji guru kumaha? Contoh nu sae. Budak hayang gorejat hudangna atuh iung bapana sing tarangina hudang teh. Ieu mah indung bapana hudang jam 7 salat subuh ge usoli pardo subha. Dihijikeun subuh duha baru jadi subha. Matak anaknya teh karablok, teh pogoh hinung leh karablok. Geus isa langsung karerek, atuh budak lagi beki sare. Da contoh tisaha, ti hinung bapana, jabatur mah jam salapan, teh nu maca Quran keneh, nu wiridan keneh, anu boga hanca sinetron Ikatan Cinta, geus teu pati rame jam Ikatan Cinta lagi. Naon harua sareos kitu eta Rodiah. Ya kadenge ka dieu ka urang mah berarti usar sok ngalajohnya kitu kadenge tak ibe ngomong kitu sagala da apal ceuli urang mah kos lera ye teu sakur-sakur nu nyaho osok teu sakur-sakur nu nyaho osok ngan nu nyaho pasti osok lain berarti osok Bu Haji teu sakur-sakur nu nyaho osok ngan nu nyaho pasti osok. Ayo orang Cijeng jing apa di alun-alun Sumedang, ayo Masjid Agung Sumedang apa? Apa? Apa Masjid Agung Sumedang? Apa? Oh sok sholat lima waktu kaditu ngal waktu. Tah gening nutaragenya, oh ayo Masjid Agung Sumedang. Berarti teu sakur-sakur nu nyaho, oh sok nganu nyaho pasti, oh sok. Nu kadua awas, anak hayang soleh dauhan. Imam Ibnu Qayyim nu ngadawuhkeun bidu'a il walidaini doa nu jadi indung jeung bapa. Kade ngadoakeun labbi habli minas salihin. Teteh sing sering maoskeun atawa do mana? Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allah ngaharuleung ai teh tadi. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Mau deh dong ngabejaan. Tadi mau. Sing seri, naon sababna doa ul waladi ala waladihi kadoa un nabi ala ummatihi. Doa inung jeng bapak kanu jadi anak seperti doa nabi kanu jadi umatna. Tanu gaduh keneh ibu rama di bumi teteh gaduh doa nabi anu mati nate sepertos doa saha. Doa nabi. Dina dawuhan Al-Habib Muhammad Al-Habsi nu ngarang Maulid kitab Maulid Simtah Duror, doa inung jeung bapa leuwih seukeut ijabahna batan 40 wali. Wali jajarkeun 40. Cina ngadoakeun ka urang. Terus inung urang sorangan ngadoa, tereh kene diijabah doa inung batan doa 40 wali. Ayeuna mah wali diudag-udag lain ulah jarah, mangga jarah mah kitu kedahna. Ngan memeh jarah kanu jadi inung, pentaheula doa memeh jarah kanu kawali, pentaheula doa nu jadi inung jeung bapa. Ieu mah tarana pungan-nepungan acan rek jarah oge. Bahkan ongkosna ge maok pare nu keur dipoe ku inungna keur ongkosna teh.
Aduh walina ge luncat ngali kitu. Lain sieun milu. Sok mana wae imas pikiran teh. Luncat teh ngajauhan dan nyaho ongkosna ladang. Ah. Tah, sing sering ngadoakeun. Bahkan lain ukur doa ibu-ibu. Cariyosan ge sepuh mah kanu jadi anak bakal jadi doa matak. Nus alus-alus lah kita lah ngomong teh ka budak mah ulah nu goreng. Ima budak padah bodoh heuh da maneh mah teu naek sakolana teh cing heuh da maneh mah belet pantes teu naek koy ge. Atuh budak jadi juab bertahan di kelas 3 teu naek-naek meunang 6 taun. Hanya ka didinya aing geus karah ka saha atuh. Ibu teh sabar kali penak sareng abdi pangawasan. Sabar kali hadir pangawasan abdi. Namayan ayeuna teh dua kali. Dua kali kakara dua kali geus wani nema nya komo ka salakina nu kitu nya. Mata kade sing sae ngadoakeun si soleh, si menak, si pinter, si raja kitu wae ka budak mah. Sok aya eta geuningan nu nimbang masyaallah ngadoakeun ka anak ngasuh nimbang kuat ka sae bahasana teh. Mun keur ditimbang teh sok kadengkeun sim guring kalau tuh keur nimbang budak nang pinteng-pinteng teuing, nang helang-helang teuing, inung ideung bapa ideung anak lajak. Teuing sere. Maksudna mah anak raja meureun kitu. Eta ku ngabahasna teh nang pinteng-pinteng teuing, nang helang-helang teuing, inung ideung bapa ideung. Cenah. Mana sok pikiran ku ibunya inung hidung bapa hidung anakna herang ti mana mimitina. Lamun inung hidung bapa hidung anak geuneuk pantes eta mah. Ima kota nang helang-helang teuing, nang pinteng-pinteng teuing, cenah inung ideung bapa ideung anak laja. Anak raja maksudna mah. Mana koneng segala. Pan alhamdulillah anaknya teh geus dewasa teh jadi RT, pan lumayan. Jadi raja sa RT. Bating tanu jadi RT jadi RW teh baheula keur budakna ditimbang kitu ku indungna. Awas, kalamul walidaini duaun, perkataan orang tua akan jadi doa terhadap anaknya. Taksing saya. Tu nugas ka Mekah nya, nugas ka Mekah mana poe Jumat kaluar terbagus di kota Mekah saha Syekh Sudais. Mangga buka sejarah Syekh Sudais. Ibu Syekh Sudais teh nuju alitna mah bawarna moal aya. Ibuna bade ka sumpingan tamu kerajaan masak atuh namina ge bade nyambut raja masak dipasak sagala disimpen tengah bumi pasakan. Sudais kecil nuju ngarawukeun sih diawurkeun kana eta pasakan. Lamun urang masak diawuran ku sih budak rek ngomong kumaha kira-kira. Wah sagala diucapkeun. Kumaha cek ibuna saya Sudais? Ieu supaya ku amak meunang capek masak diawuran ku sih cek sudah cek ibuna. Sudais ya maneh sing jadi imam Masjidil Haram. Alus eta mangutuk teh. Apaan hese hayang jadi imam Masjidil Haram mah? Kudu katalar hadis Sahih Bukhari. Sahih Bukhari opat jilid jeung sanad-sanadna. Kudu katalar Sahih Muslim jeung sanad-sanadna. Quran 30 juz kudu katalar. Imam Masjidil Haram mah. Sina imam di Cijeung jeung katara kulhu ge bisa. Nya, di Masjidil Haram mah kudu katalar Quran, katalar hadis. Maka Syekh Sudais geus kitu dipasantrenkeun ku ibuna yuswa 15 tahun geus katalar Quran 30 juz. Yuswa 17 tahun katalar Sahih Bukhari. 20 tahun katalar Sahih Muslim. Begitu aya pemilihan Imam Masjidil Haram, Syekh Sudais imam termuda di Masjidil Haram 21 tahun yuswana geus jadi imam besar Masjidil Haram. Tah dikutuk ku ibuna sing jadi imam Masjidil Haram. Metak omongan inung maka deh tete diijabah.
Matak pantes ayeuna loba budak nu teu ngaku ka indung jeung bapa. Tong nyalahkeun budak da omongan indungna ge sok kitu teu apal ka budak. Matak pantes geus gedena ku anakna teu diaku. Naon sababna? Keur budakna manehna teu diaku kunu jadi indung jeung bapa. Sok rajin ibu teu apal ka budak sorangan. Tuluy teu sadar harita geuningan teu wawuh ka budak sorangan. Budak geus dimanian, disisiran, dibudakan cuk ibu teh. Anak tah iya. Pan anak didinya atau make jeung anak saha? Beli timang teh anak tah iya budak kota eleugeugan cuk budak aing anak saha eta cuk budak. Pan budak nuker diajar ngomong sok nema cuk teh anak tah iya cuk budak teh pan anak cia cuk budak teh. Apalkeun ibu dibia apalkeun. Lumayan eta paranti ngubaran salaki baeut. Ibu boga salaki baeut tinggal ka dieu. Boga salaki baeut prong ibu teh kieu tah, prong kieu. Cek ibu teh geus di prong teh, anak tah iya meni oeng-oeng teuing cek ibu teh pasti salaki nyabok ka ibu harita keneh. Ya ibu-ibu, masya Allah, tabarakallah. Apalkeun dia bisa salaki eceu baeut prong kita, prong anak tah iya meni oeng-oeng teuing cik ibu teh. Pasti salaki nyamok ka ibu harita keneh. Ya. Mentang pantes coba nu teu arapa ka indung bapa ge da indungna ge teu apa lu. Kajeng anak tah pan anak didinya atuh tuawuh ka anak sorangan. Anu kadua sing saya ngadoakeun. Bu atuh. Doa kanu jadi anak mah, indung kanu jadi anak mah sapertos doa Nabi kanu jadi umatna. Yeuh ibu batur mah anak hayang soleh, anak hayang sukses teh ku indungna teh diparuasaan keur di jero beuteung keneh. Baheula aya hiji isti namina Ibu Sutirah. Apal ka Ibu Sutirah? Ibu Sutirah. Di Jawa Ibu Sutirah. Begitu deg nganeg Ibu Sutirah, langsung puasa harita keneh. Batal-batal puasa. Begitu ngalahirkeun salapan bulan puasa. Ditanya ku tatangana Ibu Sutirah, "Eceuk kunaon mun ceuk urang mah puasa wae? Ieu sareng budak nu keur dikandung hayang jadi raja." Di puasaan salapan bulan. Tos kitu lahir budakna teh. Budak Ibu Sutirah teh barang ditanya teh kunaon? Ari eceuk puasa ieu budak hayang jadi raja ceuk tatangana. Paling ge raja ketoprak budak eceung mah. Di Jawa. Awas ye. Anu jadi inung. Akhirnya eta 8 bulan di puang Gusti ieu budak abdi sing jadi raja. Ieu budak abdi sing jadi raja terus we ngadoa kitu. Terus netepan ngadoa kitu. Barang lahir lalaki budakna teh dipasihan nami Suharto. Presiden Suharto. Begitu Gus dewasa jadi tentara, jadilah Presiden Suharto. Bahkan pangheubeulna Pak Suharto jadi presiden di Indonesia. Sejarah mencatat 32 tahun Pak Suharto jadi presiden. Naon sababna miheubeul-heubeul teuing meunang nirakatan nu jadi indungna 8 bulan di puasaanna. Tah batur man pi ka kitu. Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari. Ibu na kerkakan kerengandung puasa 8 bulan. Bari ngadoa, kumang ngadoana sing jadi ulama anu pengikutna sa Nusantara bahasana teh. Nyeun we Nahdlatul Ulama. Organisasi Nahdlatul Ulama. Pengikutna sa Indonesia kabeh warga Nahdlatul Ulama. Tah doa nu jadi indung. Itu. Pan urang mah lain kitu. Mun ningali nu goreng kakara di Samat anu alus matara teh keur-keureuneuh teh. Ningali nu goreng, mit amit tong saturut-turutna, mit amit jamang bayi. Sugan ningali ulama anu hebat elmuna
bagus baca Quran Gusti. Ya pun anak sing espertos eta jalmi datara ikitu mah teteh. Nu goreng na jeung nu pohana mah olok bahan. Eta deui anyar dewe kitu tak kadengeunna teh. Dia lamun anak hayang saleh teh kudu sabar hiji teh sababna teh. Opat hiji. Ya sing jelas da salah ge mah de kumaha Ibu. Ari ngomong di kitu-kitu teh asa ngadenge nu suwing. Oh, opan aya nu suwing Kang. Nu suwing meuli kadu eta tukang kadu kuat kalieureun Bu Haji. Cok nu suwing ka tukang kadu. Mang meuli anyu nya. Naon? Cok tukang kadu. Meuli anyu nya. Nu hiji puak, nu hiji tayan. Cenah. Tukang kadu lieureun naon meuli anyu nya nu hiji puak nu hiji tayan nyalamun bentes mah meuli kadu dua nu hiji purak nu hiji talian mun kitu jiga ibu we ngarenyang dieu hiji sing sae con tok kitu nu kadua sing sering ngadoa keun kade mati doa ibu. Ye inung mah tong waka doa ciciduh nage mati. Budak ayeuna teu ngagaruh ka kolot naon sababna ku budak ayeuna mah teu kadahar ciduh inung. Budak nu baheula mah kadahar ciduh inung teh. Budak hayang opak dibeuweung ku inungna teh huapkeun ka budak. Atuh narurut cek inungna teh de caliknya keur ngaos teh tong sok ka ditu ka dieu. Dieu ke budak teh ka ditu ka dieu. Pak budak ayeuna mah panhese di papatahan kitu teh. Naon sababna teu kadahar ciduh inung teh. Da ayeuna mah geus aya blender. Jadi ngabubukeun dahareun teh kunaon? Ku blender geus bubuk ka kara dihuapkeun ka budak. Matak budakna teh maruih keur pangajian ka ditu ka dieu da puguh di para benang saha. Benang blender matak anak blender. Dua entah, nu katilu awas ieu. Dicontohan ku ibu, lu sae didoakeun teu eureun. Nomor katilu lamun teu aya moal saleh. Naon nomor katiluna? Didawuhkeun nomor katiluna di mana anak hayang saleh ieu nomor katiluna. Nya eta ngaos sabaraha nomor katilu. Bi husni syariki, alus babaturana. Da kajenting dicontohan ku ibu ramana sae didoakeun teu eureun boga we babaturan nu teu bener eta budak bakal nurut kalakuanna jiga saha babaturanna matak sur Habib Abdullah Al-Haddad kieu washab dzawil ma'ruf wal ilmi wal huda wajannib wala tas'ab hudita maniftatan washab dawil ma'rufi gera barengan ku anjeun jalma nu alus maka anjeun bakal jadi alus wajannib wala tas'ab jauhan tong dibarengan jalma nu goreng maniftatan kajeun ti migawe ka fitnah mah pasti. Barengan jalma nu alus anjeun bakal jadi alus. Ulah ngabarengan jelema nu salah teu migawe ge ka fitnah mah pasti. Babarengan jeung nu naon mah nu salah. Andin duduk Andin. Duduk. Tah. Matak barengan jalma nu salah. Ieu da Ibu. Sagarupan kumaha babarenganana atuh. Budak ibu sehat eueuh cenang seutik-eutik acan babarengan jeung nu budug. Kira-kira nu budug ka bawa cager atawa nu cager ka bawa budug? Nu cager ka bawa budug. Ibu teh bade silaturahmi ka wargi nu di Indramayu lebaran. Di dieu teh ngawa acuk nupang saena, tudung nupang saena. Dek silaturahmi ka wargi bakat ku sono. Gus hobo tu pangih dah dua tahun kamari tu silaturahmi puguh ayah corona.
angkat ke Indramayu. Di lembur wargi orang di Indramayu, penak jeng wargi balik di sawah tas ngaramet. Bakatku atoh atuh, silih tubruk tidinya teh. Dasono, cik kira-kira begitu silih tubruk eta orang nugaya jeng nubalik ngaramet ya. Cik rek nanya kira-kira itu nu kotor jadi bersih atau nu bersih jadi kotor? Nu bersih jadi kotor, mata kade sing hebeng sing tiasa ngabarengan. Pilarian nu sae. Tukang pidato ibu tong sajam dua jam tilu jam ge kuateun. Babarengan jeung nu pireu. Bu Haji pinter pidatona di Al-Hidayah sok nguping tasambutan di Al-Hidayah. Babarengan jeung nu pireu. Kira-kira nu bisa pidato jadi pireu atawa nu pireu jadi bisa pidato? Pukul nu pireu jadi naon? Itu tukang pidato jadi ngiluan? Pireu pan aya tukang pidato pangih jeung nu pireu da ngiluan pireu tukang pidato itu. Cek tukang pidato kan nu pireu. Heong. Naon hartina? Naon hartina? Ngajeng ayeuna keureuna sok ngaheong, sapaneng heong imitina oge, di mana nu keureuna ngaheong. Tukang pidato pangih jeung nu pireu, kira-kira tukang pidato jadi pireu atau nu pireu jadi bisa pidato? Tukang pidato jadi pireu, cek tukang pidato pangih jeung nu pireu di jalan dang ngiluan pireu tukang pidato, cek tukang pidato heong. Kejeng alibi si korono suka main wae pikiran teh Rodia. Dia mah kana korono wae pikirannya teh. Tukang pidato pangih jeung nu pireu. Torojo tukang putu. Pan putu sok disada. Heong kadieu hayang putu pada sok dikitu-kitu putu. Cek nu pireu mung sebeuh. Kitu cuma renuh kemana wae. Ini mah pikiran teh Rodia kana renuh wae. Ya pan sok disa, ayo renuh sok disada. Nuh nyun renuh disada. Tukang pidato pangih jeung nu pireu, bah bieu teh torojo tukang putu. Heong. Kadieu hayang putu pada sok dideuteungan putu. Cek nu pireu mung sebeuh kitu. Rono ilunya mah. Mau kemana Elsa duduk? Elsa mau kemana? Duduk Elsa. Lihat Mas Al Elsa sini. Duduk. Tuh. Dakumahanu di barengan anak. Paminu di barengan saya kacanak saya. Paminu di barengan awon kacanak awon. Mata kuli pilarian teh naon? Sobat teh sok ibu we getol ka pangaosan Al-Hidayah rajin. Ngan boga babaturan taradae ka pangaosan hadir ka majelis taklim. Kira-kira nu getol ka bawa ngedul atau nu ngedul ka bawa getol? Nu gedu nu kedu nu getol ka bawa kedu da babarengan jeung nu kumaha? Nu kedul. Mata kade sing sae nu nyarengan. Sing sae nu nyarengan kadituna bakal jadi sae. Meta kade teangan sobat urang teh nu sae na pilihan baturna jeung saha tilu tah da jelema kon dibarengan jiga ieu ibu jiga
caubut titi ngahiji jeung seuhan sok. Apa caubut titi? Kumaha? Cau nu panghandapna teteh butiti ngaranna teh. Ai caubut titi mah nya peneng, nya leutik, nya petot, nya budug. Kira-kira lamun ngahiji jeung seuhan kabawa alus teu? Kabawa alus make moal sagala, kabawa alus. Bah, abah teh ngalacau ka pasir. Aya cuamon panjang, barang dituar panjang teh cuamon teh cek ibu teh kacaroge bapak tong disikatan lebar cau teh meni panjang teh turuyan we pangulnya mangga. Dipangul teh turuyan di kebon teh barang dipangul cek bapak teh ka bajo mama, berat geuning cau teh dipangul mah urang kana ojegeun we nya. Cek ibu teh nya apa kana ojegeun we berat mah. Hok apa mari geus cape gawe ti beurang teh tara daek diajak gawe ti peuting deh. Akhirna teh atuh taekeun we eta butiti teh eta cau teh kana ojeg. Cik rek nanya, kira-kira butiti ngalaman tumpak ojeg teu? Ngalaman naon sababna? Ngahiji jeung seuhan. Barang turun tino ojek di parapatan karena megat mobil torojol teh diturun tino ojek mobil apan sakutuh kene rek eureun mawa apan sate cek di mobil apan sak ibu bade di icale teh cau teh mangga bade di galuh mah beli we eta cau teh kun mawa apan sak cik rek nanya kira-kira butiti ngalaman tumpak apan sate ngalaman naon sababna? Ngahiji jeung seuhan. Kaparengan atuh numboga mobil Avanza teh rek hajat meuli cau teh butuh keur gantungkeun dina panggung. Ci kira-kira lamun cau digantungkeun di jeung panggung butiti jadi di mana? Butiti jadi di luhur jadi di handap? Nya di luhur. Apa yang digantungkan mah butitina di luhur seuhan jadi di mana? Di handap eta cau nu ditanggung teh geuningan nu pan butitina sok di mana? Di luhur. Kunaon eta butiti jadi naik darajat jadi pangluhurna seuhan jadi panghandapna? Naon sababna? Ngahiji jeung seuhan dibalikon mah. Ngahiji jeung seuhan. Coba lamun disikatan dibawa ti kebon teh seuhanna we wungkul. Butitina mah dituna di pasir sok aya jelema nu neangan cau butiti. Tara paling ge buruk geus buruk teh digemerong rorongo geus we sakitu-kituna ta jelema ge mimiti pisah jeung jami nu saroleh mipisah jeung jami-jami nu marulia percis we seperti butiti ngahiji jeung seuhan akhirna cau butiti ge pisah ti seuhan buruk geus buruk teh digemerong rorongo atuh jelema ge jeung ustad teu wawuh jeung ajengan teu kenal jeung ka para santri mikangewa teu daek ruang riung dinu kahadean percis seperti cau butiti pisah tinu seuhan paling ge kadituna ge nu kitu mah digembrong setan jelema make jeung rorongo sagala astagfirullahaladzim cau nu digembrong rorongo mah ieu mah nya jelema digembrong rorongo. Sugancan marani makanya digembrong rorongo sagala. Jelema mah digembrong setan. Gembrong rorongo. Nah, mata kate sing ye, ibu teh. Ibu bodoh tuh apa nanaon ngandai kuang riung jeung ibu-ibu pangaosan. Kira-kira lamun aya tatangga nongonang marhaba di bawah moal? Di bawah. Kajeun bodoh da urang ngahijina jeung saha? Jeung ibu-ibu pangaosan nu sore mata kedah hoyong ngariung jeung ibu-ibu pangaosan teh. Meka bawa alus. Dionang we kunu marhaba nu akikoh. Kira-kira nu teu bisa nanaon urang ka bawah moal? Kabawa da ngahijina jeung saha jeung ibu-ibu pangaosa nu maca ya robi saha ibu ustadah bu haji nu macana ibu ustadahna urang nu bodo kumaha kupingkeun we urang batur calawak ngilu calawak atawa inget-inget tungtungna wungkul
Cek ibu ustadah, ibu pimpinan pengawasan. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Cek urang nubodo, Muhammad salim. Gak sih inget-inget tungtungna. Ya Rabbi waradhani sahabah, ya Rabbi waradhani sulalah. Cik ibu nubodot ya, Muhammad salim. Gesa gitu. Beres teh marhaba. Beres marhaba. Cik nugaduh bumi manga, ka ibu-ibu supados taruang sadayana, aya jamuan ala kadana. Cik rek nanya, kira-kira nukur Muhammad salim ngiludahar teh? Panggede nak, ih panggede nak, nu gitu mah. Dari ibu ustadah nama pak ustadah mah dahar nak gitu, kita ukur sahuap sahuap. Iya bisi hayangnya dahar ustad, iya dahar ustad mah ukur sahuap sahuap, gitu ge keur nyaring deh. Keur sare matara. Oh gitu? Tama takade sing sae jita sing sae naon cenah nu katiluna mah sae babaturanan teangan babaturan teh nu aralus matak lamun budak ibu katingali gaul teh jeung budak nu tara ngaji geu katong bahu jeung sia teh bisi kabawakeun kitu anu kaopat terakhir tereh ngeusan oh muni atoh nu kaopatna yeuh bi husni tarbiyati sing alus pendidikanna teangan sekolah nu hade pesantren nu hade keur ngadidik para putra urang da kajenting ibu-ibu kajenting conto ti inung bapa alus terasna didoakeun babaturanna harade kan hanya ka teu disakolakeun teu dipasantrenkeun saleh moal moal mata teangan pendidikan terbaik keur anak urang ulah jadi jelema bodoh. Riweuh jadi jelema bodoh teh. Ulah jadi jelema bodoh, riweuh jadi jelema bodoh mah. Yeuh, ibu-ibu nu bodoh mah tong boro-boro diajak bener nu bodoh mah. Nu bodoh mah diajak salah ge. Nu bodoh mah diajak salah ge. Salah nurut deh. Pan aya bangsat ngajak maling ka nu bodoh ari maling bener salah. Salah cek bangsat ka nu bodoh, Kang urang maling yuk ecek nu bodoh. Ya ku maling teh teu apal urang mah da bodoh teh. Yeuh, maling teh asup ka imah batur. Geus kitu kumaha? Engke lamun mangih nu beurat-beurat bawa. Atuh nu bodoh asup ka imah nu beunghar jalan janela kamar. Bar mukakeun lomari eta di kamarna aya sagepok duit 100 juta. Cokot ku nu bodoh teh diangkat-angkat. Hampang imah tuna deui. Barang rek mukakeun laci aya emas 100 gram cokot ku nu bodoh diangkat-angkat hampang tuna deui ceuk nu bodoh geuning eueuh palingan teh harampang kabeh balik we jalan dapur dia pa dapur aya jumbleg tinu batu barang dipangku berat ieu meureun palingan teh atuh mamangu jumbleg ti mah nu beunghar gara-gara naon eta bodoh matak tong jadi jelema bodoh didik para putra urang. Jeung da nu bodoh mah ngariweuhkeun ka batur we pausa nu bodoh mah. Ngariweuhkeun nu bodoh mah teh. Ngariweuhkeun nu bodoh mah ka batur. Pan aya nu bodoh ka tangariweuhkeun ka usade karunya ka ustad. Aya kajadian ibu. Matak ah ulah jadi jelema bodoh we riweuh nu bodoh mah. Aya ustad geus ngawurukan meureun kali TPA madrasah. Tos lohor teh nepi ka jam 5 da loba muridna teh meureun jam 5 teh lapar. Cek eta ustad kamu rangkali ngaos SD kelas 5. Neng akang pamesarkeun seblak. Ustad-ustad dibeuki seblak. Atuh ustad juga manusia teu naon ngadahar seblak mah teu haram. Rek seblak tulang, rek seblak ceker ge meunang. Nu ulah mah seseblakan hate ulah teh mah. Mangapa ustad muli ta budak teh seblak? Meureun ladah teuing nyieun seblak mah teh. Dituang ku pa ustad nu lapar, da lapar hebok-hebok ka nuang seblak ladah. Nah ada saya seblak kusia atau nyeri butung atau ustad. Terus saya pulang anting kawe saya micun wae. Kur micun wae ngong ti adan maghrib. Ustad bingung cek ustad aing ka masjid entong. Ka masjid entong ari ka masjid sin hayang ngising. Di masjid na uwah wese.
Ai tu ka masjid sieun eueuh imam. Ah cek usah daripada eueuh imam di masjid, yang mending ka masjid we ayeuna mah ini teh ka masjid. Barang dokap ka masjid eta ustad noong heula kana kaca masjid. Barang ditong eueuh sasaha. Cek ustad alhamdulillah Gusti eueuh sasaha. Aing salat bisa tereh bisi hayang ngising manten. Dang ngising wae can ampet. Na ari ustad asup ka masjid. Tarado teh nu bodo limaan arasup ka masjid pan riweuh geus datang nu bodo. Tak ulah aja nu bodo mah riweuh bet. Cek nu bodo tadrek salat, matak asup ka masjid direk salat menyarek sare mah. Lain urang berjamaah salat heuseuk bener urang berjamaah. Ecek nu bodo nu limaan teh ngan kuring mah kakara ayeuna salat teh can bisa hayang dipapatahan heula. Cek ustad kewe diajar mah engke geus salat eta kumaha urangna mules beuteung. Keur nyari beuteung bisi hayang ngising manten. Makan yang di masjid lagi eueuh WC kumaha mun hayang ngising. Hay kuring kumaha teu salat can bisa. Cek nu bodo ecek ustad geus we turutan we turutan. Naon engke nu dipigawe ku kuring turutan can bisa mah. Nya sok atuh. Cek ustad sok ngajajar ka tukang. Malum nu bodo ibu kalau kau ngajajar ka tukang ka ditu. Bareng ditingali ku ustad ka tukang. Ai siang adon ka tukang ka gigir yo. Cek nu bodo tad hampura ditu tadi ge kuring geus sasadupan ka ustad. Kuring mah diajar kene hayang bisa can kakara ayuna daek salatna. Sok tina naon komat? Cek nu bodo tad komat teh kumaha teu bisa. Mae teu bisa komat-komat acan tuh. Harare si aing butung mules mekah-mekahna tang ustad. Dah yang ngising tuh kuat. Sok atuh komat. Yeuh, komat teu bisa cek nu bodo. Beja mimitina komat teh Allahu Akbar Allahu Akbar. Oh eta mah apa cek nu bodo. Caritana nu bodo komat di tukang cek nu bodo, komat di tukang. Allahu Akbar. Cek ustad siapa takbiran? Atuh eta mah. Riweuh teh. Mentak tong jadi jelema bodo riweuh tak karuja ka ustad. Cek ustad. Pae teh kudu komat sagala mules beuteung aing teu kuat. Sok we salat. Ai cek nu bodo kumaha tah mimitina turutan turutan loba. Ngomong mules beuteung teu kuat meureun ustad mekah-mekahan. Ustad takbir di hareup teh Allahu Akbar. Nu bodo nurutan itu kang Allahu Akbar. Mangkaning limaan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ayo maghriban bah dibacaan itu ditarikkan. Cek ustad. Bismillahirrahmanirrahim. Atuh bodo nurutan itu kang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mau kaning limaan. Ustad geus mules teu kuat. Cek ustad. Aing lila sholat yang nomor kia-kia mah. Ustad teruskan maca fatihah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Nu bodo kalah kan nurutan ini tukang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ustad mules teu kuat. Nahan ka nyeri kalepasan ngomong cek ustad. Keur salat yeuh nu eta tong diturutan. Cek ni tukang nu eta tong diturutan. Bebe jadi kan nu gigir nu eta tong diturutan. Aing beuki lila salat dikieu-kieu mah cek ustad. Ustad teruskeun maca Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Nu bodo nurutan deui di tukang. Ar-Rahmanir-Rahim. Nu bodo keur nurutan, ustad teu kuat. Mikir ustad, aing daripada busiat di masjid cek ustad. Ah mending kabur. Buratok ustad kabur kaluar. Akhirnya nu bodo ngilu lompat kaluar. Nu terjadi ustad diudag-udag gunu bodo limaan. Puguh ustad ngalompat teh hayang ngising teu kuat. Diudag-udag gunu bodo limaan. Di tengah perjalanan ustad jauh keneh ka imahna teh. Mikir ustad aing lamun teu ngising di jero mun teu ngising di kebon sampo bisa-bisa busiat cuk ustad. Akhirnya eta ustad keur lompatan di jalan di udag-udag gunung bodo limanta belok ka kebon sampo. Nepi teh ustad ka kebon sampo marosotkeun sarung jeung calana modal di kebon sampo. Nu limaan ge ngilu belok ka kebon sampo. Eta nu limaan nu bodo ngilu moroseukeun sarung jeung calana modol sarerea di kebon sampeu. Nu tadina rek berjamaah maghrib teu tulus ayeuna mah kalaka berjamaah modol di kebon sampeu. Gara-gara naon eta? Bodo rek berjamaah maghrib teu tulus kalaka berjamaah modol di kebon sampeu. Gara-gara naon? Bodo matak tong jadi jelema bodo riweuh nu bodo.
Eta lamun lamun di kamera ku Pak Asep eta halus eta tim IT di pesantren Sim Goreng bisin badannya teh tina YouTube seueur. Eta akhirnya teh kalaka berjamaah modor sholat magrib gara-gara naon bodoh matak tong jadi jelema bodoh. Didik para putra urang sing kagungan ilmu di mana aya nu opat tadi contoh nu sae terus didoakeun teu eureun-eureun teras na babaturanna aralus didik dina tempat numpang saena di pesantren di sakola maka bakal hasil anak nu saleh. Tamuga-muga di mana ngaji geus kadang ge muga-muga sing gede hate teh ngeusahan. Teraskun, teraskun. Seputing ki kartos ibu. Kartos ya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Nyagis ke hartos manya entos. We naon deui. Abdi ke di pasantren diwurukan ku guru kia. Maneh lamun ngaji jeng jamaah tanya. Ke hartos acan kudu gitu. Mun jamaah ngajawab ke hartos. Mun geus ngomong gitu buru-buru eureun mumpung ke harti. Bisi pohon deui cek guru. Ngan lamun jamaah ditanya ibu-ibu ka hartos cik ibu-ibu acan lamun ngajawab gitu buru-buru eureun naon sababna kacape-capek ngabamblam teh tadi teu ka harti-harti mata kemening eureun jadi geus ditaros ka hartos cekap sakitu moga-moga mangpaat barokah ka sadayana nyengakeun silaturahmi na boboran siam ka sadayana tos lami taun ka halangan ku covid corona 2 taun sim kuring kamari kita bulan naonnya di karedok teh sim kuring teh. Kamari mulut kitu naon ka karedok teh. Temoga-moga sadayana sing daramang, sing sarehat, sing panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ij'alna khayran mimma yadunnun wa la tu'akhidna bima yaqulun waghfir lana ma la ya'lamun. Allahumma ij'alna wa auladana dhurriyyatana wa talamidana min ahlil ilmi. Wa ahlil khair wa la taj'an wa iyyahum min ahlis su'i wal dhair innaka ala kulli syai'in qadir rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi washabihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'udu wa iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbighfirli wa liwalidayya amin Hapunten kasadayana para kasepuhan Hapunten sagagengna bilih ayana minu kasebat itu mah kaparengan wae Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.